di ente ke atas ke sumping. Oh. Habib di Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil awwalina wal akhirin, imamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-mufaddalin al-mukarramin wa ala sairit tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ala ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ali kullin minhum wa ashabi kullin minhum wal malaikati ajma'in wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Para jamaah yang mulia, terkhusus para habaib, para ulama yang kita agungkan, yang kita cintai, dan juga terkhusus dzurriyyah para aulia, para ulama yang ada di Jawa Barat pada khususnya, dan juga Bandung lebih khusus lagi, dan semua para pecinta, para wali, para pecinta, para ulama, para pecinta, para habaib, para pecinta agama, pecinta ilmu, pecinta amal saleh, pecinta akhlak mulia, pecinta kalimah thayyibah, dimanapun berada. Alhamdulillah, di pagi hari yang penuh barakah ini, kita oleh Allah dikumpulkan dalam satu majelis yang mana hati kita diikat oleh Allah dengan Allah, dan diikat hati kita oleh Allah dengan baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan diikat hati kita oleh Allah dengan para kekasihnya, para nabi, para rasul, para malaikat alaihimussalatu wassalam, para wali, para ulama, para syuhada, para solihin, dan umumnya mukminin mukminat, muslimin muslimat, yang mana ikatan ini adalah ikatan hub, ikatan cinta, warahmah, dan ikatan kasih sayang, yang mana ikatan cinta inilah yang akan terus mengumpulkan kita dengan siapapun yang kita cintai. Kita cinta kepada Allah, kita akan bertemu dengan Allah. Kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan bertemu, berkumpul dengannya. Kita cinta kepada para nabi, para rasul alaihimussalatu wassalam, kita akan berkumpul dengan beliau-beliau.
kita cinta kepada para wali, para ulama, para syuhada, para salihin dan muslimin muslimat, kita akan berkumpul dengan beliau-beliau. Kita cinta kepada para malaikat Allah, kita akan selalu berkumpul dengan beliau-beliau. Cinta ini yang akan mengumpulkan kita. Ya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih Bukhari dan hadis-hadis lain, beliau menyatakan kunci perkumpulan, ya, kunci kedekatan yaitu cinta. Beliau mengatakan yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Yuhsyaru, dikumpulkan, al-mar'u, manusia, ma'aman ahab, beserta man, siapa saja. Allah juga man, malaikat man, kan? Al-khaliq man, al-makhluk man, kan? Maka kalau pertanyaan malaikat munkar nakir dikubur, ya, jika bertanya siapa Tuhan, man rabbuka, ya. Ma'aman ini, man ini mencakup Allah, man ini mencakup makhluk. Yuhsyaru di sini segatnya fi'il mudhari', yang maknanya yadullu ala dawami wal istimrar, menunjukkan kepada dawam, terus menerus. Artinya perkumpulan itu akan terus menerus. Dari kapan perkumpulan itu terjadi? Dari semenjak hatinya cinta. Yuhsyarul mar'u, ya, dikumpulkan manusia ma'aman, beserta man. Man itu siapa? Siapa saja yang dicintai. Man itu Allah, maka akan berkumpul selalu dengan Allah. Inilah makna wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Man itu adalah para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam, para malaikat alaihimus salatu wassalam, para aulia, ulama, syuhada, salihin, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Maka berkumpullah dari semenjak hatinya cinta dengan mereka. Namun perkumpulan di sini ada perkumpulan yang hissi, ya, yakni perkumpulan yang zahir, dekat seperti sekarang kita. Dua perkumpulan ini perkumpulan yang batiniyah, ghaibiyah. Secara batin kita berkumpul, di alam gaib kita berkumpul, secara rohani kita berkumpul dari semenjak hati kita cinta kepada siapapun yang kita cintai, maka kita ada dalam perkumpulan dengan mereka. Betapa beruntungnya manusia yang hatinya penuh dengan kecintaan kepada Allah, di mana Allah selalu bersamanya. Betapa beruntungnya manusia yang hatinya penuh dengan kecintaan kepada Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersamanya. Dia bersama Rasul dimanapun dia berada. Dia ada dalam makom ma'iyah, makom kebersamaan dengan yang ia cintai. Dan kalimat Nabi ini kaidah. Ingat kaidah ini yang tidak bisa dirubah. Kita bersama para aulia kalau hati kita cinta kepada mereka. Kita akan bersama para ulama, para syuhada, para solihin, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat.
Kalau hati kita cinta kepada mereka. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala secara hissi, yakni zahirnya, dengan cinta itu Allah juga mengumpulkan hamba-hambanya dengan siapapun yang ia cintai. Contoh, kita cinta kepada ulama, maka dengan cinta kita bisa berkumpul dengan ulama. Kita cinta kepada para wali, dengan cinta kita bisa berkumpul dengan para wali. Kita dekat sekarang dengan para wali Allah. Apa yang mengumpulkan kita dengan para wali adalah cinta yang ada dalam hati kita. Kalau tidak cinta kepada wali, tidak mungkin hadir di dekat para wali saat ini. Pahami? Cinta kepada siapapun, cinta itulah yang akan mengumpulkan kita dengan mereka. Allah. Makanya ketika ada yang bertanya, saya ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana caranya? Syarat yang paling utama itu penuhi hati kita dengan cinta kepadanya. Karena Nabi tidak mungkin bohong, tidak mungkin salah apa yang diucapkan olehnya. Yuhsyarul mar'u ma'amman ahab, termasuk perkumpulan itu adalah dipertemukan dengan Nabi dalam mimpi, dipertemukan dengan Nabi yaqadhah, ketika terjaga, ketika bangun. Berapa banyak para wali, para ulama yang bertemu dengan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara terjaga. Kalau secara mimpi sudah tidak asing. Apa yang menjadikan bisa bertemu dengan Nabi adalah cintanya yang ada dalam hatinya. Maka sebelum apa-apa berbicara tentang itu, tentang ini, yang mendukung untuk bisa bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pertama adalah tanamkan hub, cinta dulu, cinta dulu. Agama Islam adalah agama cinta. Agama Islam adalah agama kasih sayang. Maka tidak mungkin agama Islam digambarkan dengan teroris. Tidak mungkin agama Islam ditakbir dengan radikalisme. Tidak mungkin. Karena agama Islam adalah agama hub warahmah, agama cinta dan kasih sayang. Masya Allah. Kalau kita ingin ketemu dengan siapa saja, ulama-ulama, aulia-aulia Allah, para nabi-nabi Allah, tanamkan dulu kecintaan dalam hati kepada mereka. Nanti akan Allah pertemukan secara hissi, dan adapun secara batiniah sudah Allah pertemukan, sudah Allah kumpulkan, walaupun secara jasmani tidak berkumpul dengan mereka. Yakinkan, kita harus yakin bahwa Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu dekat dengan umatnya, karena umatnya mencintainya. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan dalam Qur'annya, wa'lamu, ketahui oleh kalian, anna fikum Rasulullah, di tengah-tengah kalian ada Rasulullah, di tengah-tengah kalian ada Rasulullah. Ya Rasulullah melihat, yandur ilaikum, Rasulullah yasma' kan kalamakum, Rasulullah yusyahid, Rasulullah mendengar, melihat, menyaksikan situasi kondisi umatnya. Tu'radu a'malu hadhil ummah ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua perbuatan umat ini
Semuanya oleh Allah diperlihatkan kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau semua amal umatnya seperti dalam hadis amal. Apa itu amal? Amal itu kata jama dari amal, yaitu perbuatan. Perbuatan hati adalah amal. Perbuatan jasad juga adalah amal. Maka makna hadis ini, semua amal hati umat Kangjeng Nabi dan amal jasadnya, ucapannya, semuanya selalu disaksi, dilihat, didengar oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagaimana tidak beruntung? Bayangkan. Kenapa bisa begitu? Karena hatinya cinta kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin kuat cintanya, akan semakin dekat dengan yang dicintai. Dan kecintaan ini derajat-derajat tidak sama. Maka orang-orang yang mengerti kepada apa yang Nabi sabdakan ini, mereka musabaqah, mereka berlomba-lomba di dalam menyempurnakan hub, menyempurnakan cinta, sehingga dalam doa-doanya terus meminta kepada Allah, Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man ahabbak wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilaina minal ma'il barid. Ya Allah, berilah kami rizki bisa mencintai Engkau, bisa mencintai Engkau. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, hubbaka, kami minta dikasih rizki cintamu kepadaku, yakni hubbaka li. Dan ada lagi hubbaka yakni hubbi laka, wa hubba man ahabbaka, dan berilah kami rizki bisa mencintai siapapun yang mencintai kepada Engkau, wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik, dan berilah kami rizki bisa mencintai segala perkara yang bisa mendekatkan hamba kepada cinta kepadamu. Apa saja, apa saja. Di antaranya adalah membaca sejarahnya baginda Rasulullah, membaca manakibnya para ahlul baitnya Rasulullah, membaca manakibnya para sahabat Rasulullah, membaca manakibnya para wali-wali, ulama-ulama umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan ma yuqarribuni ila hubbillah. Ini amalan yang bisa mendekatkan hati kita kepada cinta kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Banyak memuji Nabi, mendengar pujian-pujian kepada Nabi, membaca riwayat maulid Nabi, baca berzanji dan sebagainya, membaca sholawat, ya. Mau didendangkan tidak didendangkan, ini semuanya adalah amalan yang mendekatkan hati kita kepada kecintaan kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Siapa yang Allah kasih rizki hatinya mencintai segala amalan perkara yang bisa mendekatkan hatinya kepada kecintaannya kepada Allah, sungguh ini anugerah yang tak terhingga. Anugerah yang tak terhingga. Termasuk yang bisa mendekatkan cinta kepada Allah adalah kumpul dengan ulama, ziarah kepada para wali, kumpul dengan para habaib, kan? Mencintai para habaib, kan? Ini mendekatkan hati kita kepada
cinta kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah dan kepada Rasulnya Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Lalu para ahli thariqah dalam setiap saatnya berdoa, ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku, anta maksudi, kaulah yang ku maksud, waridhaka matlubi, dan ridhamulah yang ku cari, a'tini mahabbataka, berikan kepadaku mahabbataka, cinta dalam hatiku kepadamu. Satu. Yang kedua, mahabbataka, cintamu kepadaku. Dua. Wa ma'rifataka, dan berikan kepadaku ma'rifat dalam hatiku yang sempurna kepadamu. Ini doanya orang-orang yang faham bahwasanya dengan cinta pasti bisa bertemu, dengan cinta pasti bisa berkumpul. Maka cinta selalu dipinta kepada Allah. Dan semoga kita yang hadir di sini oleh Allah, hati kita dan hati keluarga kita, hati murid-murid kita, hati saudara-saudara kita muslimin muslimat, semoga oleh Allah dikasih kecintaan yang sempurna kepada Allah dan kepada baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para kekasih-kekasih Allah semuanya, termasuk para wali-walinya Allah, sebagai bukti bahwa kita mencintai para wali. Kita sekarang ada di hadapan para wali. Ini bukti bahwa kita cinta kepada para wali. Kalau tidak cinta, kira-kira mau ziarah enggak kepada wali? Enggak akan mau ziarah. Yang dikunjunginya hanya monyet, yang dikunjunginya hanya gajah, ingin foto bersama dengan unta, ya, yang dikunjunginya hanya laut dan sebagainya, kan? Walaupun banyak dalil tadabbur alam, wallahu a'lam, entah bener entah kagak. Kalau mau tadabbur akan lebih hebat ketika kita ziarah kepada wali. Kalau mau tafakkur akan lebih hebat ketika kita berziarah kepada para kekasih Allah. Orang yang ngerti lebih ingin foto bersama dengan seorang yang saleh, seorang alim, pingin dipoto di dekat makomnya wali, karena tidak bisa kan dipoto dengan beliau, dengan makomnya saja kan. Ini jauh lebih bagus daripada ingin dipoto dengan monyet. Banyak kan orang yang selfie di lautan. Oh, saya bersama laut, saya bersama manuk, bener gak? Saya bersama kucing. Allah dan orang-orang yang mengerti tidak seperti itu. Dan walaupun itu salahkah? Tidak salah. Itu tidak salah. Kalau niatnya baik tentu akan dapat pahala juga. Namun tentunya orang yang paham, mereka akan lebih mengutamakan ya, dekat dengan para kekasih Allah, akan mengutamakan dia bertemu dengan para ulama, dengan para aulia, walaupun hanya kuburannya. Ingat, walaupun hanya kuburannya. Pahami? Kita hadir dalam majelis haul seperti ini, niat kita banyak. Di antaranya apa? Di antaranya pertama, kita melaksanakan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perintah Allah, dan mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi perintahkan, apa yang Nabi contohkan? Nabi memerintahkan ziarah kepada ahli kubur. Fazuruha, dalam sahih Muslim, dalam hadis-hadis yang lain, perintah dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperkuat dengan apa yang dilakukan oleh Nabi. Karena Nabi pun berziarah ke ahli Baqi.
ke keluarganya, ke para sahabatnya. Nabi ziarah ke ahli Uhud, Nabi ziarah ke ibunya. Allah, Nabi mencontohkan ziarah, ya. Tidak melihat ini wali kayak ini siapa, enggak. Pokoknya muslim. Ziarah kepada orang muslim yang sudah mati itu sunnah. Itu amal soleh, bagian dari amal soleh yang harus dilakukan oleh kita dalam hidup. Ya, karena sunnah itu banyak. Bukan baca Quran saja, bukan tahajud saja, bukan sholat sunnah saja, bukan saum sunnah saja. Ingat, bukan wirid-wirid, zikir-zikir, salawat saja. Ziarah kepada ahli kubur muslim pun bagian daripada amal sunnah yang harus dilakukan. Jadi kita melakukan ziarah ini adalah ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Allah. Lalu tadi bahwa ini diperintah oleh Allah, ya, karena Allah memerintahkan wa kunu ma'as shadiqin, bukan cuma memerintahkan takwa saja, tapi wa kunu ma'as shadiqin. Kalian harus berada ma'as shadiqin, beserta orang-orang yang jujur kepada Allah. Siapa yang jujur kepada Allah? Mereka orang-orang saleh. As-shadiquna ma'allah. Siapa yang jujur kepada Allah? Mereka para wali-wali Allah, mereka para nabi-nabi Allah. Wa kunu ma'as shadiqin. Kainunah di sini, keberadaan beserta orang yang jujur kepada Allah, di sini ada dua. Ada keberadaan bersama mereka secara fisik, datang kepada orang-orang soleh, berkumpul dengan orang soleh, berkumpul dengan ulama, kan? Dekat secara fisik ini, kunu, ya. Kita ziarah kepada para wali, ziarah kepada para nabi. Kita dekat sekarang. Dekat dengan siapa kita? Dekat dengan siapa? Dengan ma'as shadiqin, orang-orang yang jujur kepada Allah. Ini yang kita hauli adalah orang-orang yang jujur kepada Allah. Ingat. Dan Al-Fakir sering menjelaskan kepada umat Islam, kalau kita ingin dekat dengan orang-orang yang dianggap yakin mereka itu adalah orang-orang yang agung di sisi Allah, ziarahilah orang-orang yang sudah mati dari kalangan para ulama dan para aulia, apalagi para anbiya. Marhaba, ahlan wassalam. Break dulu azan, ya. Kita akan sholat, batasi sampai jam 1 saja, ya. Sampai jam 1 saja. Dan kita niatkan sekarang, niat akan melaksanakan sholat duhur pada waktunya. Dengar azan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban bi Habib Quratin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban bi Quratin Sayyidina Muhammad.
La haula wala quwwata illa billah. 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 Allahu akbar. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma rabbati da'wati tamma sallallahu Allahumma qalatina. Adik lana Mari kita teruskan. Ini perintah Allah, bahwa Allah subhanahu wa ta'ala tidak hanya memerintahkan takwa kepadanya, seperti yang Allah firmankan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Coba perhatikan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah, wa kunu, dan beradalah kalian ma'as sadiqin, beserta orang-orang yang jujur kepada Allah. Masya Allah. Artinya tidak cukup kita hanya menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, dengan menjauh kita dari orang-orang yang jujur kepada Allah. Enggak. Kita tidak cukup dengan sholat, puasa, zakat, haji, baca Quran, ngaji, kan? Terus menghafal Quran, menghafal hadis. Tidak cukup. Kita juga harus berkumpul, harus dekat, harus berada bersama orang-orang yang jujur kepada Allah. Allah. Amin. Kebersamaan ini, wa kunu kainunah di sini, kata ulama ada dua. Dan keberadaan dengan mereka itu ada dua. Ada keberadaan dekat secara fisik. Termasuk apa? Termasuk kumpulan kita ini. Hadir di majelisnya para ulama. Termasuk apa? Termasuk ziarah langsung ke makamnya para aulia. Ini kita dekat dengan beliau-beliau. Kita sedang berada ma'as shadiqin, beserta orang-orang yang jujur. Kita sedang menjalankan perintah Allah. Kita berada beserta orang-orang yang jujur. Dan orang-orang yang jujur, orang-orang yang sempurna, sering Al-Fakir jelaskan kepada umat Islam, kalau kita rindu, ingin berdekatan dengan orang-orang yang jujur kepada Allah, sekarang ini kebanyakannya ada di dalam tanah, ya, ada di dalam tanah. Kalau yang nampak-nampak sulit, ya. Di sini perlunya kita ziarah kepada para wali, perlunya kita sering duduk, ya, di hadapan para wali. Ingat, kita bukan ziarah ke kuburan, tapi ziarah kepada wali yang melihat kita, yang mendengar kita, yang hidup, yang tahu kepada kita.
Para wali yang sempurna keimanannya, ma'rifatnya kepada Allah sempurna, ilmunya sempurna, akhlak dan ibadahnya sempurna. Para wali-wali Allah yang sampai kepada Allah di masa hidupnya sudah sampai kepada Allah, di masa hidupnya hatinya sudah bertemu dengan Allah, hatinya selalu menyaksikan nur tajallinya Allah, yang hidupnya selalu bersama Allah, yang doanya mustajab, yang oleh Allah dikasih ilmu mukasyafah. Itulah para aulia-aulia Allah yang nampak dalam kehidupannya karamah-karamah yang tak terhitung. Itulah para aulia-aulia Allah. Sekarang kita berkumpul di hadapan siapa? Kita berkumpul bersama siapa? Ingat, kita berkumpul bersama wali, kita berkumpul bersama orang-orang yang jujur kepada Allah. Allah yang mana kita berharap mudah-mudahan kita orang-orang yang selalu bohong kepada Allah, yang selalu jalir janji kepada Allah, kita semoga terwarisi sifat kejujuran beliau-beliau. Ini harapan kita semuanya. Jadi kita hadir, yang pertama menjalankan perintah, mengikuti sunnah, kan? Adapun kebersamaan yang kedua adalah kainunah batiniyah, adalah kebersamaan yang batin, yakni hati kita selalu kan merindukan kepada para kekasih Allah. Hati kita selalu ingat kepada para kekasih Allah. Ingat. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa rafa'na laka dzikrak. Ketika hati mengingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seketika derajat kita ditinggikan oleh Allah. Masya Allah. Setelah mengingat Nabi, mengingat para kekasih-kekasih Allah, para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, para aulia, para ulama, para syuhada, para solihin. Makna zikir di sini kita faham. Ada zikir itu mendongeng-dongengkan dengan lisan. Dan wa inda dzikri solihin tatanazzalur rahmatu. Ketika zikir itu apa? Satu zikir itu mendongeng-dongengkan. Dan orang-orang soleh, apalagi imamnya para solihin, para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam, apalagi imamnya para anbiya mursalin, sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seketika rahmat turun. Seketika rahmat turun. Yang kedua, zikir itu adalah ingatnya hati kepada mereka. Dan sebetulnya ini yang lebih utama. Ketika hati ingat, terpaut hati kita kepada wali Allah, kepada ulama Allah, kepada orang-orang saleh, kepada para anbiya mursalin, apalagi kepada sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata zikir kepada mereka, ingatnya hati kepada mereka, menjadikan kita bisa menjadi naik derajat kita, bisa terhapus dosa-dosa kita, turun rahmat dari Allah, bisa datang pertolongan dari Allah. Ingat, ketika hati mengingat mereka. Jadi zikir di sini ada dua, ada zikrullah, zikir kepada Allah, kan? Ada zikir kepada makhluk yang Allah cintai, dan yang Allah sebut-sebutkan fil malail a'la, ya, yang Allah bangga-banggakan kepada semua malaikatnya. Nah, itu adalah para nabi dan para rasulnya, itu adalah para walinya, itu adalah para ulamanya, itu adalah para solihin. Ketika hati mengingat kepada mereka, subhanallah, hati ini akan bercahaya. Dosa-dosa yang sudah mengerak kan di hati ini akan terus terkikis dengan cahaya itu.
Maka tanamkan cinta kepada para wali, tanamkan cinta kepada para ulama, tanamkan cinta kepada ahlul baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanamkan cinta kepada para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanamkan cinta kepada orang-orang soleh. Maka kita hadir dalam majelis ini. Selain itu, kita juga hadir dalam majelis ini, ya, dalam rangka kita bermaksud kita menginginkan, ya, menginginkan keberkahan daripada beliau-beliau, menginginkan syafaat dari beliau-beliau, menginginkan hujan rahmat, ya, melalui beliau-beliau, menginginkan madad, pertolongan-pertolongan Allah yang Allah titipkan kepada beliau-beliau. Karena para kekasih Allah itu dikasih madad oleh Allah untuk bisa menolong siapapun, hayyan wa maitan, baik di masa dia masih hidup maupun dia sudah mati. Allah. Maka tidak salah kalau kita minta madad kepada para wali. Madad ya aulia Allah. Dan Mama Eyang Rende doanya kata apa? Mama Eyang Rende suka dohir karomahnya kalau ada apa yang mendadak gitu kan, bilangnya suka al-madad. Al-madad. Al-madad jang, madadna sultanul aulia Kangjeng Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirru alih. Kalau sudah bilang al-madad itu dohir karomah saat itu. Ya, udah ngedongeng heula ku bahasa Sunda ayeuna. Ya, dai manakib makun sesuai. Ya. Amarene Mbah Mansur ngadongeng. Mbah itu si Ocek teh Mama Ocek. Yes. Terus nadi aya deui itu ti Mahmud, ya, Aki Haji Ali. Ya bareng ya nuturkeun ajengan Rene. Nuturkeun ajengan Rene kaleuweung. Ya, tengah peuting. Ai keur lempang jarak teh 10 meter ke ajengan Rene make gamis na teh badak gamis teh handapna teh. Terus mawa iteukna dipanggul make dudukuy caang bulan ngadenge sora anu sur ajengan Rene bari mali ka tukang tuan tong jauh teuing sorna teh bisi teu kabelaan ku kami tah dengekeun eta teh sora anak kerud eta teh. Ya, eta teh kerud keur anakan. Biasana kitu teh lapar. Gitu. Teh digugu tah. Ajengan Rene teh. Jauh 10 meteran jarakna oge kan. Ngobrol tiluan. Da teu sieun sur Mbah nying hareupan, orai nying hareupan, badak nying hareupan. Naon bae jeung ajengan Rene mah teu sieun. Atuh kakarak ge gitu kan sababara lengkah ti harita anak hiu ngahiu tah bang baraan macan kan amarene mundur salengkah bari ngagedikeun sampean gitu kan al-madad soranya teh nyebut al-madad teh tiluan geus aya di jero gamis kumaha nyokotna ngarawelna kumaha pan jauh 10 meteran geus aya di jero gamis mah tiluan dikitukeun ku ajengan Rene teh dibuka gamisna deleh ku sia surah Rene teh dihareupeun nyampak teh macan geus pageuh si sukuna anu hareup dua anak nancep dina taneuh jadi arca kakarak mah nyaho dan nyaho macan dibelel-belelkeun kabeh siki kanyutna ditinggali dibelekeun panonna diboretekeun gitu da paeh atuh teu ngarenghap gitu kan ai ceuk ajengan Rene teh hirup kan teu paeh gerak halik disungkal ku iteuk begitu disungkal anak gaur teh ngagaur luncat deui kabur eta macan al-madad kan al-madad amarene mah kitu teh al-madad teh ya. Jadi amarene mah utak euti teh al-madad. Jadi para aulia-aulia Allah memiliki madad dari Allah. Yang madad dengan madad ini bisa membela siapa saja. Yang jauh, yang dekat. Karena bagi wali-wali Allah dunia ini kecil.
Dan dunia ini bisa ada di telapak tangan. Bagi wali-wali Allah seperti itu. Dan urang ngadongeng heulanan saeutik, ya. Dongengna ama Cikungkurak. Cikungkurak teh nyaeta yang jenal alim. Rakana yang Prabu Cigonewah, rakana yang Amin Cigonewah, ya. Waktu menuju ke Mekah, apan jamaah haji teh sok istirahat di Rabeg antara Mekah Madinah. Sok dirinya masang tenda heula. Jemaah haji teh lamun ti Mekah rek ka Madinah teh. Nah, kacatur muridna yang Cikungkurak jeung istrina da baheula mah 7 bulan cenah di ditu teh di Mekah teh. Keur nyiram tah muridna teh ya, si istrina. Ari carogena hayang apal karamat nu jadi guru teu kan. Heuh di ditu di Rabeg. Nyarios ka istrina teh. Nyai maneh di mana ama mulih, ama nuju keluar wengi eta teh. Di mana ama mulih leweh sia. Tah, ke lamun ditanya ku ama hayang naon? Tah, hayang jengkol gitu. Nah, saking itu dek ngetes guru ya, hayang nyaho ya, kan? Hayang nyaho karomahna eyang Cikungkurak nu jadi guru. Ah, pan urang boga tangkal jengkol. Tuh 2 di buruan imah, tuh nu rada leutik jeung di pipir di kanang munding eta mah geus gede tangkalna. Ah, kacatur sumping ama Cikungkurak lebet ka tenda ninghak we ya, pamajikan teh nya. Saur ama teh kunaon si aleweh dipangjawabkeun ku salakina nuju nyiram ama. Hayang naon? Palai jengkol. Ah, sia. Di dieu jengkol. Di kumaha? Aya kulan jengkol di mana? Di lembur kulan di Cigonewah. Cikungkurak gitu kan. Aya jengkol gitu kan. Ah, si ada kumaha jauh saha nu bisa nyokotna. Aya nu tiasa kulan. Ama nu tiasa. Keukeuh ceurik. Teh digugu ku ama teh. Tapi ama teh meureun deudeuh da memang nya keur nyiram ngan lain hayang jengkol. Ngaja we ieu masalah kina kitu ya. Tages kitu teh ai ama teh ya lajeng isasauran heug sia ku aing dipang nyokotkeun tapi sumpah sia ti ayeuna tong ngomong lamun aing can pae kan mangga kulan sumpah jeung pamajikan di jero tenda disumpah. Di mana sia tangkal jengkol teh aya di buruan bumi kulan cenah. Keluar salengkah begitu keluar tina tenda gitu kadenge beletokna kadenge tah harita kene asup deui ka jero tenda kok sia lebok cenah teh jengkol itu ha kudu sagagang atuh ai pek teh saur cek salakina teh atuh ama ieu mah cukup atuh ama kan aya anu seueur jengkolna teh di caket kanang muning eta mah tos agung kita mah leubeut eta mah abong tukang ngalebok sia cenah kaluar deui we ama teh salengkah deui anak itu borobot teh eta ku kadenge jeung sorak kenteng maruragna sadahan segede ping-pingjang sadahan digusur ka jero tenda lebok sia sing bentet cenah teh panasaran mun balik rek nanyakeun cari tanah balik ke lembur barang dali ka lembur ngadongeng kana jadi anak teh ya nanyakeun kumaha cing aya kajadian naon salila bapa jeung si emak keur aya di Mekah di Madinah aya naon hariwus-wus eta anak bapa mak aya bangsat luar biasa jagona luar biasa nah kumaha kitu bangsat jengkol cenah nu dipayun teu wengi-wengi cek teu sare ai pletok beletok keur musim hujan harita teh ai barang ditingali gitu kan ditingali teh nah oyang si tangkal jengkol bangsat jengkol ditingali teh ku obor da eueuh tingali tapakna eueuh asup deui we ke mana teu kungsi lila anu borobot teh kan eta mah sadahan bapak sadahan segede ping-ping semplak tapi nu jadi aneh nah eueuh tapak sukuna kan pada nyokotna ge ti Mekah ti ditu
Allah tah siga kitu tah dicaritakeun teh sabada pupus namanya didongengkeun alam dunya teh ye deket para wali mah dan eta teh ama cikungkurak dan ama cikungkurak muridna ieu mah murid ama cikungkurak nya eta disebatake Mang Haji Salim Mang Haji lain ajengan disebutna ke lain murid ama cikungkurak ari mama Cimindi teh mama Cimindi ya bade munggah haji saur Mang Haji Salim teh ngalayat ajengan jadi itu teh loba begal da baheula mah masih keneh loba begal pun dirabeg teh sok loba begal di ditu bisi aya kasulitan naon gerowe Mang Haji Salimna aya keneh ieu teh murid ama cikungkura gerowe Mang nah mama Cimindi ngadongengkeun barang nepi ka rabeg di dinya tengah peuting dur deda dikepung kabeh jemaah haji ku begal kan ting sabaraha ratus eta begal make senjata api dikepung tuh ingat we kana amanat Mang Haji Salim kan aya keneh Mang Haji Salim nah bener gitu henteu saya tah amanat Haji Salim teh bek dicobaan Mang Haji Salim aya begal nah kakarak nyebut gitu katingali di awang-awang ngacungiring eta Mang Haji Salim da gunung teh ukur nepi ka memuncangan gunung dulu itu ukur memuncangan bari make calana tengah ping-ping calana teh gitu calana pondok mawa ieu gagang sampe katingali wah siga raksasa katingali di alung-alung kabeh eta begal teh teuing ka mana di alung-alung teh jepe jempling kabehanana aman ngan kaget kabeh nah make eueuh ngadadak eta begal geus kitu teh ini teh cenah ka Madinah kira-kira 2 poe tidinya perjalanan di gunung dina naon di gawir gunung nyararangsang eta teh begal-begal teh jarak tempuh 2 poe nyara teuing hirup cenah teuing paeh eta teh da eta nyararangsang singkalore cenah dina eta dina gawir penasaran ya balik rek ditanyakeun bener gitu ya teh kan nah hadamna nah naon gitu kan ari barang balik pangheulana anu ngalayat teh Mang Haji Salam aipek teh kakara kejol ajengan nari ajengan make didadak eta gura-gero sana teh mangker iya keur ngabubui sampe make calana pokek-pokek acan sorna teh gitu kadangnya anak guru sieun cilakanya kumang teh di alung-alungkeun we sorna teh kitu encan pok eta teh tuh nya alam dunya teh sempit ku wali mah jang dek ngabohongkeun da bukti jang adapun jelema-jelema kajen teuing ustad syekh nya katawar Quran hadis dan maranehanana loba nu teu percaya kana karamat da maranehanana mah atuh teu mangihan alam karamat maranehanana mah teu panggih jeung wali-wali nu kagungan karamat seperti kitu kan matak loba nu ngabohongkeun kana karamat urang mah alhamdulillah najan teu panggih ge ngadenge wae mah ti guru-guru alhamdulillah dan sehingga orang percaya karena karamat nawali ari karamat wali nepi ka maot ke tuluy aya jang wali mah bisa melaan wali mah matak di Mahmud kamari dibahas mineng dibahas pek kainya barang penta ka para wali da para wali mah ieu pentaeun ya pentaeun matak mun jarah ka para wali mah di samping ngalakonan perintah Nabi ngikuti naon sunnah Nabi oge urang terek naon cenah rek barang penta ka para wali hoyong madad aranjeunana hoyong doa aranjeunana da doana mati saciduh metu saucap nyata eyang di dieu kan
manakibna eyang matos istimewa memeh masantren. Memeh masantren teh makumargi diasuh kuno janten Rama ya ini eyang dalam Anggayuda radhiyallahu taala anhu kalawan asuhan kailmuan, asuhan amaliyah akhlak, asuhan doa, asuhan thariqah eta teh ti budak keneh. Ti budak bolon satepak. Sehingga eyang mah cenah timurang kali bolon satepak teh geus saciduh metu saucap nyata. Eta teh memeh masantren. Memeh masantren. Hiji waktos mah anjeunna hayang apal kagagahan urang Mahmud cenah. Urang Mahmud sararakti gararagah urang Mahmud. Pala putra murid eyang dalam Haji Abdul Manap Mahmud. Apa nak sok ngaminggu ngahaja ngaos. Eyang dalam Anggayuda teh ya. Kaditu ka Mahmud. Sok disampur ku eyang Cijenuk tuh. Eyang naon Sapi'i rakana Maulana Mansuruddin. Sok ngaos. Kaditu ka Mahmud hiji waktos mah ngiring karama maksudna hayang nyaho kagagahan urang Mahmud, hayang ngajajal kagagahan urang Mahmud. Dia bolon satepak ya. Mawa lodong kan lodong kosong teh lajeng teh rama lebet gitu kan ka masjid lajeng ngaos ka eyang teh ieu mah bos ka kanang hayam ai urang Mahmud pada ngarukut hayam ya. Bos ngalaan nogna eusina wungkul. Heuh eusina atuh segede lodongnya kira-kira sabaraha puluh nya. Eusina. Balik gujrud. Gujrud di Mahmud leungit nog eusina wungkul. Tuh, ieu kusaha ieu eta edas teu katingali. Bisa ngaleungit. Ya, harita sohorna jenenganana Den Ibrahim. Tuh. Urang Mahmud bingung ya. Ya beak nog ya. Minggu berikutnya deui ngiring deui mawa deui lodong. Diparancahan ku urang Mahmud saurna teh. Diparancahan ku urang Mahmud. Supaya teu bisa ngaleungit. Dan ari pek teh datang teh ka ditu rama kalebet anjeunna nana kana kandang. Begitu kana kandang dipapai urang Mahmud baroga kandang dipapai teh. Ayu barang bus kapanggih ku urang Mahmud geuning bangsat nog teh Den Ibrahim atuh gujrud ya sa Mahmud pala putra murid eyang gitu kan itu Den Ibrahim maling nog kan gujrud dugi we ka eyang ayu saur eyang dalam haji teh Den Ibrahim entong diganggu keun we sakarepna sabab eta mah lain budak biasa saur eyang dalam Haji Abdul Manap Mahmud begitu kapenak les deui leungit deui nyampak di Cipati minggu katilu kitu kan beak atuh da enog aya di antepan mah keheul urang Mahmud ya akhirna mah urang tewak we urang tewak nama gitu urang sangakeun ke eyang gitu diparancahan ku sararea rama kalebet eyang blus di kakandang rek ngaleungit teu bisa itu geus diparancahan ieu urang Mahmud sararakti kabeh kan di kepung urang Mahmud ai di kandang hayam aya tangka kalapa kan barang dikepung bade ditewak geus aya dina pucuk ya Den Ibrahim geus kitu tuluy disemplakeun barang-bangna hiji ditumpakan hiber ka Cipatik bari ngagupayan tah ti luhur teh ti awang-awang teh tuturkeun jago mah cenah yang dalam Ibrahim gitu eta teh bolon satepak dan teu bisa urang Mahmud teh urang Mahmud mah cenah eta teh harita teh digibrikeun kalapa teh begitu saya dipucuk digibrikeun teh murudul ditunggangan sadahan ku anjeunna minggu berikutnya deui bingung geus kitu lapor ka eyang saur eyang keun ku kami saurna teh keun kumaha kami akhirna sadayana nyangakeun ka eyang kumargi ku eyang dalem parantos dijamin bade ku anjeunna ditangani sumping deui tah barang sumping deui ku sabab nog geus beak aya hayam dara dan hayam dara ika karak erek ngedog hayam
di antosan heula ku anjeunna nana di kandang teh kan barang celek murag eta endog enggak dicanak diketrokeun kana ieu tah kana lodong barang diketrokeun trok brot jadi cacing calang harita keneh kan eta kana pameun teu anjeunna sohor kasepna yang dalam Ibrahim teh sohor kasepna bau luar biasa bauna ngaleuwihan cacing calang nu biasa enggal ka Citarum enggal dibersihan barang dibersihan teu leungit-leungit tidinya mapatkeun sagala doa anjeunna hasil muasaan hayang ngaleungitkeun bau teu leungit-leungit akhirna rumaos namprak eleh teh ta jajaten dan eleh jajaten eleh nama ku karamat yang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu an lajeng akhirna mah nyangakeun sadaya-daya rama nuju dilebet keneh nyangakeun silaturahmi ka eyang aya naon Den Ibrahim abdi teh rumaos ka ulah nun kieu tuh teu tiasa ngaleungitkeun bau moal bisa saur eyang dalam haji teh moal bisa sabab eta mah tapak dosa jadi eta mah bisa leungitna teh kudu masantren kan mangga abdi sejak tumut kana pidawuh eyang kedah ka mana masantren ka ditu ka Surabaya kan memeh ka pasantren teh kudu dileungitkeun heula kudu kutirakat bener-bener da eta mah tapak dosa padahal budak bolon can aya dosaan widi saurna teh kanu jadi rama widi ka eyang dalam angkat nyalira masantren ka Surabaya di tengah leuweung di tengah perjalanan didinya aya tangkal kai kan tangkal kai leuweung aya kadakaan anu kadakana harita mah ya kadakana ge kadaka raksasa gitu kan bisa dicicingan bisa dipakai imah kadakana ge tata eta teh geuningan kadaka teh nyaon anu nempel dina tangkal kai gitu kan anjeunna naik heula ka dinya memeh init masa ka pasantren teh hayang bersih heula lajeng anjeunna tirakat di dinya kan saum dan salat segala diamalkeun sejak pertobat ke Allah kan hayang leungit ieu bau anu ieu bau teh jadi tanda tapak dosa kan hayang dihampura ku Allah taala ieu budak bolon satepak saminggu 2 minggu teu leungit sabulan 2 bulan teu leungit satahun 2 tahun teu leungit jang menang 10 tahun 10 tahun les we leungit geus 10 tahun dina kadaka Masya Allah tah dongeng eyang satu acan masantren nembe tos kitu lungsur nembe angkat masantren ya. Begitu angkat masantren anjeunna masantrenna puluhan tahun mulih teh kinten-kinten yuswa karena 50 tahunan dibolon satepak teh dibolon satepak dan nah kacatur sinang cenah anjeunna teh di Sumedang di Masjid Agung Sumedang harita di Masjid Agung Sumedang nuju aya bahtul masail ulama-ulama sadayana kempal di dinya ulama-ulama sadayana di Sumedang bahtul masail karena aya kiriman pertarosan masalah-masalah ti Batawi dan anu kedah diputuskeun ku para ulama saminggu cenah dugi ka nyewa kitab tuh di Masjid Agung Sumedang baheula ya. Anjeunna ngiring ngarareb di masjid bade monok bade ieu we ukur sinang wungkul jadinya rame aya nuju diskusi anjeunna tumaros ka tukang mairan cai saur anjeunna mang ari ieu nuju naon ieu teh cenah jang nuju musyawarah nuju ngabahas masalah-masalah kintunan ti Batawi. Tuh, sadaya para ulama ieu di mana-mana sa Jawa Barat kempel sadayana. Lajeng ya, naroskeun masalah naon duka teu terang. Cobi nambut ieu patlot saurna teh sareng nyuhunkeun kertas. Dipasihan ku tukang mayeran cai teh. Anjeun teh nyerat teh. Pas nyerat pangmasihkeun ieu ka ditunya saurna teh. Kanu nuju eta teh nuju bahsul masail teh. Ajeng we sangakeun ieu cenah aya kitamu nu ngiring ngarareb
ya teh amanat hoyong dipasihkeun ai barang ditinggali teh jawaban kabeh si orang para ulama harita nepi kana masalah-masalah anu teu mangih jawabanana semenang saminggu dordar teu mangih jawabanana harita jawabanana kabeh ai pertanyaanana teuing ai jawabanana aya kan eta langsung sah cenah ieu jalmina di mana gitu kan itu cenah nuju ngaringkuk kayak yang dalam teh ya yang dalam Ibrahim nuju ngaringkuk gitu kan ditangkap ku sadayana tuh diusung ku sadayana dugi ka ya, disuhunkeun kedah mukim di Sumedang nya anjeunna mukim sakedap kan nuju zaman Pangeran Sumedang baheula mukim dan masih kene saderek sareng Pangeran Sumedang teh ya tidinya ya, anjeunna widi mulih deui ya ka dieu nya sabada mantena di dieu lajeng kagungan putra di antawisna Mah Bukhari putrana diutus ku eyang teh janten pangulu di Sumedang dugi ka wafat di Sumedang dikuburkeun di Gunung Puyuh di Cakecut Nyadin nyata putra eyang di dieu rayi eyang di dieu eyang dalam Sumagiri istri nya ditikah ku Pangeran Sumedang teh deui cenah jadi langkung raket nah pribados mata ka Sumedang teh ngahaja rek nuluykeun ieu tapak lacak karuhun dan dek nyambungkeun raskeun perjuangan karuhun daya sanes nu diantos teh syafaat karuhun sejengah hidmah kanu janten karuhun gitu tah gitu eyang di dieu bumen-bumen anjeunana ku Belanda diangkat janten dalem ya sabab disebut dalem teh taroskeun ka apa naon margina disebut dalem baheula sabab dalem teh dalem elmuna jadi nu jadi dalem baheula maka behana ge wali teruji dalem kailmuanana ieu nu diangkat ku Belanda janten dalem teh matak dalem-dalem baheula mah beda jeung dalem ayeuna dalem-dalem baheula mah wali wungkul wali wungkul ya, sumping serat ka dieu bahwa eyang disuhunkeun diangkat janten dalem nolak nolak dianggap dek berontak ke Belanda nya akhirna Belanda ngutus para prajuritna tentara nangkep bade ngahukum eyang di dieu karena alim diangkat janten dalem gitu ya ayo barang datang cenah ka batas Cipatik ya kabeh sing sireumeuun tentara kabeh sing sireumeuun ratusan nu rek nangkep teh sing sireumeuun kabeh eueuh nu bisa ngaliwat eueuh nu bisa asup balik deui lapor dan unggal asup sing sireumeuun ai ka dibelah ditu henteu gitu kan berarti ieu ada yang lain gitu kan akhirnya balik deui lapor begitu lapor ti pimpinanana make kuda kan coba kan akhirnya tarumpa kuda ratusan cenah ka dieu bade nangkep eyang teh tarumpa kuda nepi ka batas Cipatik kuda edan kabeh teu cager deui euy kudana teh edan kabeh euy Masya Allah geus we taluk nah lajeng eyang ngusulkeun ka pemerintah Belanda anu janten dalem teh digentos ku rayina nya disangakeun weh ka rayina nya eta eyang dalem Abdurrahman Bojong gitu bab kadaleman mah turunan eta nepi ka handap nepi ka Bupati Bandung gitu kan dalam Haji Wirnata Kusuma ka handapna aya Jenderal Ahmad anya sadaina ta eta turunan eta teh yang dalam Abdurrahman eyang mah alim pisan dijajah ku Belanda kan oge alim anjeunna janten pejabat alim kan anjeunna mah nyepeng kaulamaan kan nyepeng kaulamaan kitu warokna eyang zuhudna eyang kan anu katampiku pribados oge eyang aya keistimewaan cenah dina kailmuan anjeunna sabada bulihnya eta dina tafsir sehingga amarene radhiyallahu ta'ala kantos wasiat ka apa euy mun hayang bisa ngaji tafsir mono koe di yang dalam Ibrahim sareng teh saminggu
mun hayang bisa ngaji ilmu alat di Mah Pangulu cenah di putrana ya, Pangulu Muhammad Hasan nyaeta mertua Eyang Agung Mahmud kan putra Eyang Dalem ieu kan atawa de Eyang Agung Mahmud saurana teh mun hayang gagah monokna de Mah Abdullah Gedug saurana teh kitu saminggu amanat amarene kapun bapak lain kamarane lain imah kapun bapak baheula kan gitu dah gitu kan ya, ama Eyang Rende ge dugi ka di dieu kengeng futuhna teh langsung tepang sareng Eyang ama Rende teh di dieu teh lamun didongengkeun panjang deui euy jadi ke waktu beak sementara nu dijanjikeun nepi ka jam 1 ayeuna geus jam sing jujur bener jam 12:30 ya. Ya jujur geus jadi ajengan ayeuna mah gitu kan. Manya ajengan ngawadul ya ibaheula lama ya. Kada tapak biasa tapak mah atuh. Lamun tapak ngabangsat wayahna dicurigai ge meusing geus jadi ajengan ge gitu kan. Sabab tapak kita mah gitu jadi bener. Tah gitu ya. Eyang Rene ngadongengkeun ka apa? Amarene anjeunna ngadongengkeun mimiti ngaji dan kami teh ya nete semplek ning sak semplak keur dahar ge kasab teh usaha teh eta aci sampeu ya, dagang aci sampeu hiji waktu aing kieu teuing hirup teh dipikir-pikir kalka buyeng gitu kan ku aci sampeu aing rek ngaji ayeuna mah ieu dongeng amarene ka apa di Cigonewa teh balangkeun cenah paragi pangajian teh balangkeun gitu kan ngaji aing mah ini teh madep ka Eyang Perbu Cigonewa jadi amarene mah bab ya aqaid bab doa gitu kan kagagahan jeung sabangsana teh ti Eyang Perbu Cigonewa memeh masantren jadi memeh santren teh geus gagah memeh sama masantren teh ya ngadep ka Eyang Perbu aya naon Ki Ahmad sore Eyang Perbu abdi teh ieu teh hayang tiasa ngaji kaditu ka Eyang Dalem Ibrahim Jarah ta ieu bawa menyan sorana teh ta ieu wiridkeun tong lumpat mun aya nanaon sorana teh kitu tuluy kami jarah ka Eyang Dalem Ibrahim ka Cipatik wiridan tengah peuting kan aya nu ngungang-ngangang noelan ka kami teh keur diuk teh noel tepak ku kami teh toel deuk belah kenca tepak naon ieu ai direre teh kerud macan kumang saluhreun anjing saeutik hideung warna teh sok aya baheula mah di dieu sok aya mun di pagar di dieu mah sok aya tetrek-tekan gitu griling aja gitu kan si kukuna teh gitu kan baheula mah jarang aya anu wani lila monok di dieu jarang baheula mah kan kan ku sabab ayeuna mah penting nyarahueun alus teh nyaho euy tah ai geus kitu teh geus kitu keheul kami teh cenah hantem noelan wae malik we dilawanan kami galungan di dieu galungan jeung kerud jeung macan kumang rajet kabeh baju calana rangsa kabeh kulit soalna teh kulit beungeut kabeh ku awak saroek kulit baloboran getih balik ke kami teh baju atuh celana lempang peting-peting anu we jelema kan geus deukeut ka Cigonewa ngoronang saking geus teu kuat baloboran getih ari ama teh ngajega we ama Eyang Perbu teh cenah di buruan bumi surah ama teh eta atuh sok balawanan surah teh uningangeun aya mani tipi warang mani kami mani ama nguber-nguber cai kulah ti luhur kami mani dina pancuran di handap begitu dibuka eta si cocok pancuran teh barang murag cai kana sirah sora amarene robah lain cai bangsa orai mah langir mah eta bobogaan awewe bobogaan awewe ngalamun murag ka handap jadi cai deui surah teh sagala
si horeng meresihan sifat nu aya dina ati ya. Geus kitu tuluy jadi cai nungtu tulu jadi cai nepi ka cai deui we biasa kan. Lita kabeh tah tapak cakar kerut teh lita kabehan tapakna. Geus kitu diberek kampret kami teh ku ama teh kampret ya, komprang sarung teh cek ama jik balik deui ayeuna ka ditu tong dilayanan saudara teh balik deui datang ka dieu tang deui wiridan tengah peuting berikutna datang deui ari cek ama tong dilawan diantepan saur amarene tong boroma euy cenah kana kulit eta kukuna eta nyakaran kana baju ge baju kampret anu teu yang perbu ngereng siga kana wajah gitu ngereng si kukuna teh tibalik nu amak teh jadi kerud kami eta digegelan di kolomoh nepi ka ieu sirah kami di jero di kolomoh digegelan diantepan we pinuh ku ciduh kerud diantepan ku kami geus kitu les leungit eta kerud teh ai barang geus leungit saurna teh braya beulah kuburan eyang di dieu keluar eyang saurna teh ti lebat kami teh ditanya ku eyang hayang naon ileng teh nyabrak we kami teh bebeja hayang ngaji saur eyang aya keneh incu kami saurna teh jika ditu ka incu kami ka ajengan Cihapit harita mama Cibaduyut masih keneh di Cihapit keneh sateuacan ka Cibaduyut geus we mulih cariosna ya kami balik lapor ka eyang perbu datang teh ka ditu teh isuk-isuk kan ka Cigonewah teh eyang perbu teh geus ngajega di buruan kami teh ditanya heula jol dicekal we leungeun kami teh saur amarene teh yuk jali yuk siga nu geus janjian yuk dibawa kami teh dianterkeun ka ama nyaeta ka ama Cibaduyut teh gitu ayeuna mah dititipkeun ku eyang perbu di ama Cibaduyut masantren kami di dinya puasa unggal poe unggal dahar ukur sahuap buka geus kitu kami ngala eta pucuk daun cau mangala dilogok deui tah diutahkeun di WC jadi puasa kan unggal poe unggal buka ukur sahuap nu sahuap di logok deui kitu gawe teh kami teh kan monang 3 tahun ditalar kabeh ditalar geus kitu disaur tuh ku ama saur ama Ki Ahmad kabehana ge ajengan ulama kabeh ngan sakitu ilmu anu pokok mangan sakitu ayeuna mah tinggal sing loba mutolaah kaditu mukim di Mekah saurna teh kan balik caritana tuluy weh jadi ajengan anom di Cibabat jadi ajengan anom samemeh Abu Ya'lon teh ajengan anom nak mah yang Cibabat teh nyaeta amarene kan hiji waktu santri ya, kami ari erek ngaji teh kami teh ngaliwat kaburuan ama mama Cibabat kan dipegat ku ama Cibabat cek ama Cibabat ieu bade angkat ka mana bade ngaos ka ajengan anom pangdugikeun amanat ti ama ka ajengan anom saur ama tong ngaji ka ajengan anu kokorompong kokorompong keneh ku ilmu gitu kan berat i santri dek ditepikeun kumaha sieun masehakeun ai teu ditepikeun amanat mama Cibabatnya sararea sepakat urang dugikeun we dugikeun ka ditepikeun ka kami cara marene tong ngaji ka ajengan kokorompong nya saudara cek kami teh nya nyeri ati saudara teh ngeceleutitkan ati amarene nya masih kene kokorompong ti dinya tuluy usaha hayang boga duit hayang mukim di Mekah nepi ka boga duit init ka Mekah kan ku sabab teu boga duit di Mekah kan keur meuli kitab baheula mah kan unggal toko-toko kitab teh terbuka keur saha wae nu rek mutolaah atuh gawe teh di dinya barang penting ditalar kabehanana sakabeh kitab nu aya di toko kitab kabeh sabaraha tahun 11 tahun
Allah. Dan anjeunna diantawis guruna di ditu teh nyaeta Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Guruna Amarene teh ya. Diantawisna guruna Amarene teh deui Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Mawi sadaya ijazah-ijazah muallafat taklifanana Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Yusuf sadayana alhamdulillah dan pribados nampi ijazah ti apa nampi ijazah ti Amarene langsung. Saur Amarene guru kami Syekh Ahmad Zaini Dahlan sareng Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Tah kitu ya eyang teh kitu tah ya nepi ka bungkeulekan jang ya bungkeulekan ya. Seueur sanes Amarene wungkul. Seueur anu ngaos ka eyang di dieu. Ngaoskeun tafsir jang. Seueur ulama-ulama beh ditu. Ngajang enong di dieu. Jadi kaistimewaan eyang di antausna eyang teh mufassir kan ahli tafsir ya. Muga-muga urang sing kengeng barokah tina elmuna eyang ya. Oge tina amalna eyang, doana eyang, muga urang sing kengeng syafaat eyang ya. Urang sing kakelek kasangkeh ku eyang ya. Oge ku para wali-wali Allah karuhun-karuhun di dieu di antawisna nyaeta di palih ditu eyang sentuhan Kiai Gedeng Rungkang radhiyallahu an sareng eyang sentuhan Kunur radhiyallahu an. Ieu teh sanes haol bukan haol eyang dalam Ibrahim saja, tapi niat menghauli semua para aulia-aulia Bandung ya. Para ulama-ulama Bandung, leluhur-leluhur, sanad-sanad keilmuan ya. Kita semuanya namun tempatnya dikhususkan di sini. Minggu yang akan datang pagi ditempatkan di Makom Eyang dalam Anggayuda Cicapar. Baru pertama kali kita akan mengadakan haul di sana. Jadi minggu engke mah enjing-enjing urang di ditu ya. Alhamdulillah. Semoga kita di dunia dan dikubur di akhirat bisa bersama beliau-beliau. Dan kita mendapatkan syafaat beliau-beliau. Karena beliau-beliau adalah para wali-wali Allah. Beliau-beliau adalah para ulama-ulama Allah. Tidak diragukan lagi ya. Dan beliau-beliau oleh Allah dikasih jabatan bisa memberikan syafaat kepada siapapun yang beliau-beliau inginkan. Kita yang sangat menginginkan syafaat beliau-beliau ya. Mudah-mudahan segala gerak-gerik kita dalam kehidupan ini mendapatkan keberkahannya beliau-beliau, cahaya beliau-beliau ya. Mudah-mudahan kita mendapatkan segala kebaikan Allah melalui beliau-beliau. Dan kita mati mendapatkan husnul khatimah dengan syafaatnya beliau-beliau, barokahnya beliau-beliau. Di alam kubur kita diselamatkan dari siksa kubur, fitnah kubur, pertanyaan malaikat munkar nakir di kubur dengan syafaatnya, barokahnya beliau-beliau. Dan di akhirat ketika bangkit dari kubur kita dikumpulkan oleh Allah bersama beliau-beliau, mendapatkan syafaat dan keberkahan beliau-beliau. Dan tanamkan cinta kita dalam hati kita kepada beliau-beliau. Tanamkan kecintaan kepada mereka dalam hati keluarga kita dan anak cucu kita. Inilah ajaran ahli sunnah wal jamaah ya, yang harus kita pegang teguh, yang harus kita ikuti. Semoga kita hidup sampai mati ada di atas rel para ahli sunnah wal jamaah semuanya. Dan di akhir ya sekarang ada Kiai Bohon ya yang akan menambahkan nasihat dan menambahkan doa. Setelah itu lalu kita ziarah wada ya, ziarah pamitan semuanya. Al-Fakir persilahkan kepada Kiai Bohon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah ala alihi wa ashabihi wa man wala. Atunun kakersana abuya di Sumedang parantos maparinaan waktos ka jisim guring ngiring jabung tu malapung ancrup kana ieu gempangan. Mudah-mudahan abdi sadaya keng barokah ya Allah subhanahu wa ta'ala ku wasilah ziarah ka waliullah wasilah kempena urang sadaya jenazah palihna dah urang gadia teh sering ku karsa abuya diduwikeun sajabat ti anu teh urang teh bade ngadua ka Allah wasilah sohibul karomah eta doa teh anu di perintah ku Allah. Man doa teh anu bisa jadi kamanfaatan ka muslimin muslimat ahyaan wa amwatan kanu arirup kanu geus parupus wa ingdana anna du'a yanfa'u kamalana minal qur'ani yusma'u. Menurut golongan orang ahli sunnah wal jamaah doa manfaat. Asa manfaatna kanu hirup kanu maut. Secara anu ngadenge kurang nas dina Al-Qur'an. Allah ngadawukeun ud'uni astajib lakum. Ada doa madaneh kabeh ka kami ngaijabah ka madaneh kabeh. Dawa Allah fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Maka sanyana kami eta nu deukeut kami ngaijabah. Kanu ngadoa nalika eta ngadoa nu ngadoa ka kami. Dagoyana gitu urang teu weleh loba pangabutuh wae. Urang teu weleh boga kabingung ka susah wae. Teras urang teu weleh boga kahayang wae. Ngomong pamajikan tah? Oh pamajikan tah? Aduh bojo? Aduh. Sabareji. Hayang dua. STJ hayang lu. Geus dua ada yang kecil. Kecil yang opat. Lain orang itu tenyaan. Mengaji tukang nyanung deh. Isinya dua ayang kecil. Kan bedanya teh pengarsama wanian orang elehan. Semoga tak motor hayang we hayang non, yang mobil. Mobil hayang non, yang kapal. Semoga imah bangun gedong satinggal tengah. Ah gitu we. Area kayang murbut pangabutuh bingung jeung susah ngalut. Kayang ngalut bingung susah teu eureun. Gitu. Jadi pantas urang jadi jelema loba kayang ngalit kag bingung. Nyata jelema baong teh kayang terus ka pangeran kurang ngagugu maka numpuk kayang terus bingung terus. Eta gitu.
Lagu enak gitu. Ya, mudah-mudahan orang sadar dia ngaduang ke dipimpin ku abuya. Ku wasilahna ngadoa orang di dia payunan mariullah disesepuan ku guru orang mudah-mudahan man mengaji sadaya we udah ngadoa mudah-mudahan diijabah ku Gusti Allah. Amin. Ngan kana ngadoa teh Maji mah osok rajin. Lain gitu osok rajin nyaring tengah penting. Salat hajat tapi lamun boga kayang. Osok amun boga kayang. Boga kayang betul. Ayang kebayar hutang tak osok tak rajin. Osok rajin. Sayang ke Mekah tak osok rajin. Sok ngadon eta ngadoana teh di makam. Ngadoana teh rajin di makam. Eta di masjid. Dipikir-pikir abet ngadoa teuing. Ngadoa teuing. Lamun urang rek init ka dieu ti didu teh urang teh boga kayang lantaran urang loba hutang. Lantaran orang teh hayang mobil, lantaran orang teh hayang ka Mekah. Ari Gusti Allah eta mameh urang ka dieu uningangeun jeung urang aya hayang atawa henteu. Uningan teh uning nah teh mah ke menta teh geus ka uning aku Allah. Teu kudu menta teh geus ka uning aku Allah maneh teh ka masjid teh maneh teh boga hutang. Mana teh ka makam teh mana teh bo hayang ka Mekah. Geus ka uninga kade bisa nekankeun. Gusti Allah uningana ngan di dia unggul. Memeh ka dieu teu kanyahoan kayang kuring. Kade bisa gitu. Kumaha mun kitu kira-kira kumaha hukumna? Kira-kira hukumna kumaha nekankeun Allah teu uninga tadi uningana aya unggul. Ayo cek tukang ngaji tauhid kumaha hukumna? Wa murtad. Wa mur sabab Allah mah uningan hiji Allah uningan kanu ayeuna. Kadua Allah uningan kanu geus kaliwat. Di zaman urang dijieun ku Allah baheula di zaman ajali kauningan ku Allah. Katilu kauningan ku Allah kanu bakal sampai sawarga jeung neraka kabeh kauningan ku Gusti Allah. Mata amga ngadoa teh geus kauningan. Maneh teh ka Cipati teh dumeh maneh boga hutang. Maneh teh dumeh maneh hayang nyanung. Maneh teh hayang mobil. Teh kudu ngadoa teh da geus ka uningan ku Gusti Allah. Ayo, bener. Bener. Dijawab ku guru abdi pengarsa boya. Naon teh? Bet ngadua keban geus kanyahoan ku Allah. Paduai wabtihali syahidun li bibtiqari. Doa abdi, menta abdi ya teh hiji saksi yen abdi teh bener-bener makhluk anu butuh wae ka Gusti Allah. Lain abdi teu percaya kana uningan Allah ngan abdi mah nyetuskeun abdi nyongkeun rezeki, abdi nyongkeun hampura, abdi nyongkeun panjang umur, abdi teh daya upaya teu gaduna naon. Anu gaduh sagarupa mah Gusti. Teh mah sebagai saksi dua abdi dan abdi butuh ka Gusti, Gusti anu pikabutuh jeze abdi. Da jawaban pengarsa buya gitu. Jadi sekali deui waktu orang erek ke masjid erek salat hajat orang geus kauningan ku Allah yen orang teh bau hayang anu salajengna dulu salayana dah karasa eta teh kumaha haji karasa
Mengaji karasa terutama setiap pengaji ngadon ngadua ka makam karomah mengaji karasa diijabah cek mengaji mah kabeh we dijabah tiap mengaji aya pangabutuh ngadon ngadua anak di makam karomah karasa kumaji eta kayang teh sok diijabah kabehanana ngadua di dia di Mahmud di pemijahan pokoknya di mana eta dijabah kabehanan dasar ajengna acuna dengan eta cenah mengaji tiola mengaji jarah cenah jeung abdi jarahna teh dieu kadenge cenah ku makmum nya ku rombongan jarah di makam teh makam pamijahan makam wali pangarsana yang pamijahan abdi doakeun ku hayang abdi teh hayang mobil halus dan geus ngajalah kitu eta mah tepikeun ka ayeuna eta mah ngaji mah cenah mobilna teh mobil keore cenah teh alus-alus pajalkeun cenah cuk Allah unia cijau astajulakum ngadua dijabah saterusna ayeuna dina anu hiji deui nya kami nggak ijabah kedua dan mana ngadua nalika ngadua eta teh bisa terjadi kieu teh nya hiji bisa terjadi kieu Allah ngadaokeun astajib lakum teh make ayat terusna in syi'tu kami pasti nggak ijabah ka mana kabeh lamun kami karep deuk nggak ijabah ka ayat terusna teh idadani kami insi itu nalika nu ngadoa kami dijabah tapi kami karep kami teh karepna ngadoa terus ijabah hiji bisa terjadi gitu jeung Allah insi itu lamun kami karep nomor kaduana ijabah doa teh hiji aya nu ijabah pas jeung pamenta waktuna tepat harita abdi teh hayang ka Mekah abdi teh hayang boga duit balik teh ti pangjarahan nyaan we ka imah anu ngirim duit ini teh ka Mekah hiji aya ijabah teh tepat pamenta jeung waktu nomor kadua ijabahna teh aya tepat-tepat ngan waktuna teu harita Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam nyongkeun putra ka Allah Rabbi habli minas sholihin buka Gusti pasan kabi anak anu soleh tapi ke sababaraha belas tahun teu gaduh putra 30 tahun nembe gaduh putra dijabah tapi telat ijabahna nomor katiluna aya ijabah doa teh dipinahkeun malahanan pamentaana teh teu dibere ku Allah teh tapi dipinahkeun ka nu sejen ngadua tapi doana teu ijabah ngan dipinahkeun ka nu sejen tah teh diijabahna teh dipinahkeun diijabah teh urang ngadua ka di nyuhun tapi ku Allah teh diijabah lain teh dijabah ngan teh dijabah teh dijabah teh almanu ainul atau ditolak teh buktina dijabah teh nah sabab orang terlagu Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha Allah teh nyaah ka hambana ngan upang ngarijian sok sakersana Allah teh naon nyaah ka hambana aya ngarijian sok sakersana kauninga ku Allah ya jelema minta mobil lamun boga mobil tabrakan tuluy paeh dan tadi jelema dipikanya ku Allah maka teh dibere mobil teh diberena teh eta we sepeda jadi selamat pan jadi almanu ainul atau teh dibere ya tak gitu tak salah jeung atuh tos we sok ngomong ngadua yang naon oge nya ngadua yang itu aja yang ngadua asa nu sawe ka Allah anapun eta mah dibere nama sangakeun ka Gusti Allah ulah goreng sangka kalau yen urang teh ijabah teh Allah pelit lain eta mah tos aya pengaturan Gusti Allah
sebab Allah pastinya kahambana nu sok ngadunga ka Gusti Allah. Tesa eta mahnya sering dicaraskeun ku Abuya oge jadi keistimewaan doa saur Abuya seringnya ngadoa di luar makom para aulia eta leuwih diijabah paling dijabah mah ngadoa di payunan makam para aulia tina sapalina pangna tepat ijabah ngadoa di payunan para wali sabab kieu Allah janji innal ladzina qalu rabbunallahu tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kami anu istimewa anu ngaku pangeran Allah sarta istiqomah dinalika bade pupus teh dilayan ku para malaikat. Salajana pupusna dihadiran ku para malaikat, diibakan dihadiran ku para malaikat. Disalatkan ku para malaikat lajeng dijajabkeun ka kuburan di kuburan jadi malaikat ta malaikat anu ieu jelema mah baralik tas ngajajabkeun teh malaikat teh teu marulih araya we di pakuburan oliul hatiah tah di dieu teh ieu teh dilingkung ku para malaikat anu supingna waktu mantan made pupus matak pantes ngadua di payun para wali diijabah sabab diaminan ku para malaikat. Aku enak gitu kadulur-dulur ieu teh jarah ka para wali. Para wali teh uninga kana lahir batin urang kade ulah ngahajakeun daroraka kade ulah dianggap jarah teh rekreasi kade make cara anu haram cek agama. Ibu-ibu tarutup aurat, ibu-ibu ulah kawas lalaki marake lejing calana sok tegakeun ka ibu-ibuan sabab ka uninga sanajan cicingna di jalan itu eyang uningangan. Jadi dina kituna itu bisa terjadi dua. Hiji anu jarate aya anu dikupai tak oyang teh. Dua nu jarate bisa nu diusir ku eyang. Naon sabab? Sabab negakeun laku lama nu teu sesuai sareng kahoyong eyang. Tapi mah haji gitu mudah-mudahan urang mah jarake teh anu dikupai ku eyangnya. Amin ya rabbal alamin. Sakitu di mengaji nu kopiatur lepatna tangdos kelepatan bunga di tangdosan nu pangersanya terengku para kiai itu saya boga manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ayo ayeuna mah urang zarah wadanya ngadeg sadayana. Assalamualaikum darakum min mu'minin antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamualaikum ya ashaba hadzal maqam minal awliya wal ulama wasyuhada wassalihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat warahmatullahi wabarakatuh. Al-wada'u wal amanu wa auda'tu indakum wa inda rabbil alamin syahadati wa mitsaqi ila yaumil qiyamah wa hiya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarrafana wa syarrafakum biqauli la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila arwahikum wa arwahi abaikum wa ummahatikum wa azwajikum wa usulikum wa furu'ikum
wa ahli silsilatikum wal akhidina ankum ila yaumil qiyamah. Syukurillah ilahumul Fatihah. Eyang jisim abdi sadaya sejanya ngakeun ziarah ka paduka eyang kasadaya para karuhun anu marulia seja munut doa pisadayana kanggo abdi sadaya kulawarga abdi turunan abdi kanggo ibu rama abdi kanggo guru-guru abdi murid-murid abdi kanggo sadaya anu mika cinta ka abdi anu ku abdi dipika cinta anu ngadamel kasayan ka abdi oge sadayana anu pernah dizalimi ku abdi. Muga-muga abdi sadaya sing saroleh sing saralamet tina sagala musibah, tina sagala fitnah, tina godaan setan, tina kaawonan hawa nafsu, tina tipuan dunya, tina kajahatan makhluk, tina awon-awona takdir. Muga-muga dosa abdi sadaya sing kenging pangampura Allah, aib abdi sadaya sing ditutupan ku Allah di dunya rauh di akhirat. Oge amal abdi sadaya sasireun sabeunyereun sing ditampi ku Allah. Kabocoran abdi sadaya sing ditambalan ku Allah. Atur doa-doa abdi sadaya nu sae dimungguh Allah sing diijabah ku Allah. Oge muga abdi sadaya sing digolongkeun kana golongan ahli kasalamatan, ahli kabagjaan, ahli kamuliaan, ahli kauntungan di dunya rauh di akhirat. Oge abdi munut syafaat ti eyang yaumal qiyamah. Oge munut doa eyang salamina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah. Kasadayana hadirin hadirat dulur-dulur sadayana nya nu ngariung tadi ka popohokeun nyangakeun boboran siam minal aidin wal faizin hampura tina sagala kalepatan kaluputan. Sakitu ya bral geura marulih sing diijabah sararea anu rek milu salat mun mahi urang salat di dieu di dinya tah urang salat di dinya ka ditu mayun mingon payun Cicapar ya urang Cicapar wayahna ya kudu siap jadi pribumi imah-imahna panto-pantona barukakeun ya caina siapkeun suguhanana opieun jeung sabangsana liwet siapkeun. Insyaallah poe Ahad anu bakal sumping insyaallah. Sing aya pakeuna ya urang salat teh tadi ayo sok-sok kumat ngatukeun nuhun ka karsana Abuya Kiai Haji Muhyiddin Abdul Qadir Al-Manafi keparantos masihan pengaosan manakib tang tasna mugia sing janten bermanfaat ya rabbal akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng ngatukeun nuhun ka seluruh بالقبول الله الله يا الله لنا بالقبول آلافنا باب مولانا طرحنا الحمول الله الله يا الله لنا بالقبول راجينا
يا فرد يا خير موتي هب لنا كل سوء الله الله يا الله لنا بالقبول وختم لنا منك بالحسنى نهار القبول الله الله يا الله لنا بالقبول وهب لنا القرب منك واللقاء